Hirup. Hirup mah teu kudu wah, nu penting mah ah ah ah. Hirup memang loba pisan luka-likuna, tapi dina luka-liku eta urang kudu bisa ngajalani ku sabar jeung tawakal. Ulah gampang putus asa, ulah gampang putus harapan, komo deui putus cinta. Inget hei, ieu teh hubungan lain sendal capit, meuni gampang pegat. Nya da ngaranna ge hirup, hirup mah kadang di luhur, kadang di handap, kadang leuwih handap. Hirup mah teu kudu dibawa ripuh jeung ribet, dan nu ripuh jeung ribet mah balap lumpat make bujal. Ayeuna mah mending kalemkeun we lur, tong dibawa lieur, mending ge ninyoh kopi, nyinget rokok, tuluy nyarande, enjoy.